agama Islam anunya agama Islam ke Indonesia teh Wali Songo jeung jeung wargi-wargina jeung kerabatna seueur pisan. Kadang aya wali nu lain sunan anu lain wargina Wali Songo. Kadang aya sunan anu lain guru atanapi mertua atanapi mantu Wali Songo. Contoh ketika orang angkat ke daerah Tuban, di Tuban aya Maulana Ibrahim Asmarokondi eta Wali Songo awal. Dirinya aya cucuna Sunan Bonang Said Makhdum Ibrahim putrana Sunan Ampel Wali Songo tahap akhir. Di daerah Tuban kene kalau terus di makam Jumat di makam Asmarokondi di makam Sunan Bonang orang bakal lebet ka daerah Bejagung. Dirinya aya Sunan Bejagung. Sunan Bejagung teh Sayyid Abdullah Asy'ari Raina Sayyid Ibrahim Asmarokondi berarti pamana Sunan Ampel. Ayeuna di Tuban sabaracan rakana. Berarti ya masyhur Sunan Bejagung kemarin banyakna. Tapi kan terlebet kana kencengan Wali Songo. Tapi masih wargi Wali Songo. Saya menyebarkan Islam. Gitu kan? Nah, terus mana ketika orang angkat ke daerah Pati. Di daerah Pati aya hiji makam. Ieu makam susah banget bos mobil alit kalau menurut terang jalurna susah kecuali nyanak jalan keserang jalan berarti kayak makam nyata makam Sunan Makhdum Sayyid Abdurrahman Al-Makhdum. Eta Sayyid Abdurrahman Al-Makhdum Wali Songo awal malah pimpinan Wali Songo awal. Daerah Pati kene urang terus di Pati nanti daerah Pati ke paling wetan terus pada caket Karambang. Nyata daerah Duono tapi daerah Duana dirinya aya makam dua makam Ki Ageng Nerang jeung Nyi Ageng Nerang. Ya, makam Ki Ageng Nerang nyata Sunan Nerang. Jenenganana Sayyid Muhammad Nurul Yakin. Lamun Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin ieu Sayyid Muhammad Nurul Yakin. Putrana mana Maulana Maghribi Wali Songo awal. Sunan Nerang Ki Ageng Nerang teh Sayyid Muhammad Nur Yakin. Terus mana Sayyid Muhammad Nur Yakin juga murid Sunan Kudus dan Sunan Muria. Ki Ageng Nerang atau Sunan Nerang teh gaduh putri dua anu ageng ditikah ku Sunan Kudus, anu alit ditikah ku Sunan Muria. Jadi sama tua saburu Sunan Muria dan Sunan Kudus kan. Ya, Sunan Muria di eta putra Sunan Nerang. Gaduh putra nyata Sunan Nyamplong atau Sunan Nyamplongan anu di makam Karimun Pulau Karimun Jawa Demak Sayyid Amir Hasan. Contoh kitu. Sunan Nerang orang tinggi, guruna Wali Songo, mertuana Wali Songo. Bojo anjeunana Nyi Ageng Nerang. Nyi Ageng Nerang teh putrana nanti Nyi Ageng Nerang teh putri nanti putrina jadi putrina Raden Dimas Nawang Bulan. Dina hasil pernikahan jeung Ki Ageng Tarub. Anu maksud debatkeun Jakarta Tarub jenengan Jakarta Tarub Sayyid Abdul Rahim. Maksud sebat Ki Ageng Tarub atau Nabi Jakarta Tarub. Ki Ageng Tarub atau Nabi Jakarta Tarub putrana Maulana Ibrahim Maulana Malik Ibrahim Sunan Gresik. Muter-muterkan dirinya. Tapi eta makam Nyi Ageng Nerang dibangun sae. Tapi makam carudina Ki Ageng Nerang ka Sunan Nerang di tengah makam umum biasa. Ketika Karaton Surakarta lum Suranana, ketika Karaton Jogja lum Suranana, sengeng. Karaton Jogja, Karaton Nerang, Karaton Jogja, Karaton Surakarta lum Suranti Sunan Nerang. Bade ngabangun makam Sunan Nerang.
satacan ngabangun geus didongkapan ini gana tongkot sampai ayeuna kitu we di tengah makam umum urang jalan kiri payun makamna dibangun juga sudah mulia sudah lulus Pak guru jeung mantu anu segitu hebat anu biasa-biasa jika urang jalan di makam Mbah Nur Yadi ya agama terus jadi agama yang melapiskan urang terus gitu mana akhirnya turun-turun Sunan Gunung Jati baru Sunan lebih ke akhirnya mana Syekh Nawawi Banten ya contohnya Syekh Muhammad Nawawi Banten anu sakitu hebat kaulamaan kawalian jeung karangan kitab Syekh Abdul Muhyi Pamijahan lungsuran ti Sunan Giri dan lungsuran itu kan suruh kayak mana Makarsa Galupi ya contoh dari kurang itu kan terus mana ayeuna itu kan Sunan Ampel baru lungsuran ke mana ketika akhirnya jadi bahasa Nur Yadi jeung lungsuran di mana begitu Sunan Giri gaduh lungsuran jadi Mbah Botamakin itu kan gaduh lungsuran jadi Raden Asnawi Kudus sebagai pendiri Sunan Giri gaduh lungsuran jadi Mbah Sueng lungsuran akhirnya jadi Mbah Maimun Sunan Giri gaduh lungsuran akhirnya jadi Kiai Haji Hashim Asy'ari pendiri Nahdlatul Ulama sesepuh Nahdlatul Ulama walhasil ketika orang ngemutan gitu akhirnya sampai akhirnya lagi anu melak agama dan nyepeng agama teh lungsuran wali songo dengan pasantren Jumahat masih di mana-mana sih kedua gitu kan era kedua sabada di tanah Jawa orang aya Islam di pelaku wali songo jeung kerabatna jeung lungsuranna akhirnya seueur oge orang-orang anu dongkap ka urang hiji kawitan dongkap ka urang kitu kan keluarga Mbah Alawi sakeluarga sareng wali songo tapi anu tos aya bangsa kayane Ali Idrus mulai datang ke urang Ali Idrus masuk di Jakarta disebutkan makam karamat luar Batam Habib Hussein bin Abi Bakar Ali Idrus syukur kedua mana bayangkeun ku urang berarti eta teh era-era mungkin sabaraha lungsuran ti wali songo contoh Said Abdullah bin Alawi Al-Haddad gaduh murid Habib Abu Bakar bin Husain bin Faqih Al-Haddad dibekelan itu di piwaran angkat ka Aceh akhirnya cari di Aceh di daerah di Anjong bahasa Melayu ketika mungkin di daerah sepi disebutkan ke eta daerah akhirnya Habib Abu Bakar bin Husain bin Faqih murid Al-Haddad langsung murid piwaran Al-Haddad ke Aceh berarti zaman Al-Haddad tahun 1100 Hijriahan abad 11 bayangkeun mantep itu wali songo ya jeung cucu wali songo akhirnya mana kusabab mukim di daerah di Anjong Aceh masuk disebut Tuanku di Anjong makamna agung di Aceh kedua Sayyid Abdullah bin Al-Haddad galuh putra di antara putrana Sayyid Muhammad bin Abdullah bin Alawi Al-Haddad Habib Muhammad bin Abdullah bin Al-Haddad angkat eta gaduh putra Sayyid Ja'far bin Muhammad bin Abdullah bin Alawi Al-Haddad angkat ke Indonesia akhirnya mukim di daerah Pasuruan sampai wafat di Pasuruan Sayyid Ja'far bin Muhammad bin Abdullah bin Al-Haddad cucu Al-Haddad gaduh putra seueur sebagian putrana angkat di Indonesia sebagian putrana angkat ke Somalia sejauh-jauh di Pasuruan ke Somalia lebih pun ke ayeuna di Somalia jadi nyepong agama ini yang kedua ya akhirnya seueur darah lengkap ya dimana gabung tetap walhasil Nur anu dicana ke tanah Jawa anu dipake melapis di tanah Jawa ada di hiji nyana eta nur wilayah cahaya kawalian nyana ilmu nyana amal nyana manhaj nyana torikoh nyana jalan nyana kitabullah nyana
melak agama diurang ngawitan wali songo tetap kabehna lagi zuriyah Rasulullah. Kedua dongkap ka diwali-wali antos berbangsa al-Idrus al-Haddad tetap lagi zuriyah. Itu kan akhirnya al-Quran itu tak melak agama Islam urang kesana. Ya. Maka kayak bahasa sahur guru nanti sahur tuan guru tua teh Palu ya Habib nanti Habib Salim jadi terus lanjut di hanya nyebatin Indonesia teh Anwarul Mustafa di Indonesia teh suruh nyebar cahaya-cahaya Rasul anu terpilih maksudnya mana anu melak agama itu ya berarti itu sampai ke akhir tetap. Jadi lebih ke kainan lungsuran-lungsuran teh kan ini. Bayangin hiji contoh di urang. Di makam Cicurug aya Syekh Hasan Basri. Syekh Hasan Basri usul kumaha kawarwan jeung kasolehan. Anjeunna putrana Syekh Muhammad Salim Cibangban. Syekh Muhammad Salim Cibangban putrana Mbah Hasan Udai anu kaokan. Urang ninggal ka Bojong. Di Bojong aya mantu anjeunna mantu Syekh Hasan Basri eta Syekh Muhammad Ar-Ra'i anu masyhur ku Imam Bojong Syekh Bojong. Muridna Imam Bajuri. Syekh Muhammad Ar-Ra'i nanti Imam Bojong putrana Syekh Abdul Wahab. Syekh Abdul Wahab putrana Syekh Muhammad Abdul Wahab putrana Syekh Muhammad Arif putra Mbah Nudari anu kadua. Syekh Muhammad Salim Cibangban, Syekh Muhammad Arif Cimasuk putra Mbah Sanudjai. Mbah Sanudjai putra dalam Paledang. Jenengan maksudnya panjang tinggi jenengan. Dalam Paledang putrana Semadaka putrana dalam Sarepeun Caringin dalam Sarepeun putrana dalam Cinangsi putrana dalam Rakean anu dirawat. Dalam Rakean putrana dalam Lampegan putrana dalam Bayong putrana dalam Lampegan putrana dalam Pager Jaya Muri Godok. Dalam Pager Jaya putrana dalam Bayong putra Galuh putra dua. Agen dalam Biasuka menjadi dalam Tarogong kaduana dalam Pager Jaya menjadi dalam Suci. Jadi lungsungan jadi maka sebaiknya bagus ya tambah dan nyanyi Bani Suci, Bani Tarogong hijibun gitu mereka ya, baik begitu. Mana dalam Bayongbong makamnya di daerah caket daerah Simpang di makam Pabuha daerah Pabuha aja. Dalam Bayongbong putrana dalam nanti putra dalam Bayongbong itu kan dalam Bayongbong putrana dalam Cianyuan itu kan putra dalam Cianyuan Raden Batara Sakti putrana Pangeran Batra putrana Pangeran Singalalana putrana Pangeran Siwalan Demak putrana Pangeran Sucimana putrana Pangeran Pambil putrana Pangeran Sidarja putrana Sunan Ampel. Titik sakit. Nasab Bahudainya kita gambaran ke sana tetap pakai ini. Walau jangan kemana. Dia jalur tetap keluar pakai kawaliso. Ya di mana-mana begitu. Maka kurang jarak waliso hiji ka wajah. Apakah data waliso sohe? Kurang angkat ka Karaton Jogja, angkat ka Karaton Surakarta, angkat ka Karaton nanti Banten, Karaton Cirebon, Karaton Demak, Karaton pakalnya data-data detail nasabna datang tahu sabaraha kumaha nyebarkeun Islamna nikahna sing saha putra aya sabaraha. Lamun urang kira-kira persanten urang angkat ka Belanda. Kalau di Persekas Leiden Belanda, dua Persekas Leiden Belanda aya sultan anu suhur. Data-data kerajaan, data-data umat di Sunda, di Jawa, di Melayu. Bahkan ayat data dari kabehan sekarang
hiji keyakinan ke urang sana sebagian data dicana ku anya, tapi kan tersadaya aya data anu seueur di urang. Itu kan mana ayeuna di daerah Sunda di dieu. Itu kan aya oge disebutkeun kerajaan timbanganten. Kan disebutkeun lagi kerajaan Limbangan. Nah, kamana lungsurna kerajaan Limbangan. Sunan Cipancang ada di Sanjaya Kusuma. Kalau purna itu mana yang Prabu Siliwangi tahanap nalungsur Pangeran Papa dengan Papa aya nantinya lungsuranana. Aya namanya eyang nanti kerajaan Timbangan kan raja awal teh Ratu Dimas Intan Dewata dinikah ku Kanjeng Prabu Siliwangi gaduh putra Sunan Temunggung Permana dipun Tang awapatna makamna di Gunung Puntang arah Kalimantan itu anu ukur aya kaparagan teh. Sunan Temunggung Permana dipun Tang gaduh putra Sunan Panten ataupun Sunan Panten Ramadewa. Sunan Panten Ramadewa raja katilu Timbangan. Sunan Panten Ramadewa gaduh putra Sunan Dharma Kingkin kata Nabi Pangeran Prabu Kingkin Pangeran Kingkin maka Linggaratu Pangeran Kingkin kata Nabi Sunan Dharma Kingkin gaduh putra Sunan Ranggala we anu makamna di rumah sakit kayana tos kan ngabangun ambil lungsuran tiban Sunan Ranggala we gaduh lungsuran terus kana akhirna Sunan Angkil Raden Adia Dibura Sunan Aliki Raden Adi Kusuma Sunan Gorda Raden Temunggung Angga Dirja ka Bandung akhirna ngalih ka ditu kairan terus anu dileles ya terus anu dicaket campuah akhirna Sunan Tangkil nikah sareng hiji putri di nate wilayah Tanjung Senguru. Tuh kan gaduh lungsuran terus sampai ke akhirna lungsuranana ditikah sebagian mana ku nanti Eyang Nur Paki nya ku Eyang Rahman Tunto gaduh putra lungsuran akhirna ka mana nanti lungsuran Sekuna Iming Sekuna Biru Mama Ciparang ya putuna. Tuh kan Sekuna Biru Sebadu Zaman nikah sareng putra Syekh Mastuki itu kan Baleran teh suka menik Baleran teh Syekh Mastuki gaduh bojo dua di Cirebon Baleran teh Cirebon hiji Baleran teh suka menik hiji itu kan Syekh Mastuki teh mantuna Syekh Maulana Mula Baru ya rencana yang Hasan Basri oke rencana yang pakai rencana saya Rahmatullah ketika maos di Surabaya mau Mula Baru berputar isi ditikah ku Eyang Baleran teh Syekh Mastuki dina pernikahan Syekh Mastuki ka putrana Eyang Baleran teh Eyang Mula Baru gaduh putra istri ditikah ku Sekuna Badusan Patus jadinya ya dan makam Eyang Putih luhur kalau ya karena lagu sunan unggul beda ayeuna di wilayah Garut kayak karayongna nyarut jeung alim tengah kalau di daerah mulai mesti bangunan juga kumaha ada bangunan mau jadi bangunan Eyang Putih dijadikan tempat amal ya dibangun di saya agama bukan umat Islam di urang ya jadi ulama wali-wali tetap kaluna apakah adanya wali Islam aja kerabat-kerabatnya yang kudu dikeun urang itu kan urang kudu nganuhunkeun ka anjeunna aya Islam dina dada urang ladang plak anjeunna mungkin urang masih lungsuranna urang anu leuwih kita berterima kasih nganuhunkeun sabab urang lungsuranna tapi urang ge lamun lungsuranna ada aya Islam dina diri urang warisan ti kelakuan urang pasti aya pengalaman anjeunna ya tetapi asal mula teh dumlah Islam teh wali songo jeung kadinakeun para sayyid oge pribumi raja-raja sultan-sultan putri-putri ratu-ratu anu akhirna
pacorok nikah sareng Sayyid jeung nanti wali songo anu datang ka urang. Eta gambaran ke urang sadayana. Walhasil ulama-ulama lamun di daerah wetan antara turunan wali songo ti Jatrama, turunan Majapahit ti Ibu. Itu kan ulama-ulama di daerah Sunda pasti nanti pameget seseuna ti Sunan Gunung Jati kadang di Sunan lainna lapi lamun istri rata-rata turunan ti Prabu Siliwangi. Disunah di Garut kan turunan ti Limangan kan. Sunan Cipanca ada turunan ti Eyang Putri. Ya, lamun dia tetap urang kedah adab tata krama nganuhunkeun ka aranjeunna anu geus melapis tanggung urang. Kajadikeun ibu rama urang Islam. Akhir ini urang Islam, uyur urang Islam, bau urang Islam. Menjadikan keayeuna diri urang. Urang kada menghunkeun ka urang. Antos kalahirkeun urang tina rahim jeung pernikahan Islam. Urang kada menghunkeun ka urang anu Islam menjadi turunan urang ti luhur ka urang ti luhur ge sadayana beragama Islam. Urang ngahilangkeun tak geus hilang kadinya padahal nikmat anu terbesar teh aya agama Islam di dalam. Eta nikmat nu pangageng-agengna. Sebagian urang syukur karena nikmat Islam dina diri urang mana salian ti urang bener-bener ngajalankeun keislaman urang mana nganuhunkeun kana mawa Islam jeung melak Islam di urang. Ibu rama urang jeung kaluhur urang nu melak Islam teh. Ya. Gambaran urang sadaya jang sebab nur nubuah nur risalah saya ka Rasulullah saya nabian kacana opat rasul anu nya satingan saya wilayah saya ilmu saya amal nu dicana ku para ulama teulang teh kudu nuturkeun ulama nuturkeun ti parayur kumaha akidah kumaha fikih kumaha akhlak tong kabimbat ka Allah ku anu zaman ayeuna anu malah seueur ingkar jeung teu berterima kasih ka orang tua kadang nu aneh pokoknya lamun urang dengar acara itu ini karena wirid dan ajian yang diamalkan oleh kakek dulunya kan ya gitu kan eta usah mualan dengan eta ini karena wirid yang dibaca wiridnya salah dibaca wah ya ambil suudon kakak hukum pinter mana dengan kakak bisa ngarang kita digeser Banten ente digeser Habib Kudus ente saja harus gitu paling gitu. Amin ya Allah ya Rabbal. Ketika jami-jami nu ingkar kana mulu dan kadang kalampungan teuing tukang teuing jauh teuing sisi teuing kan bahayanya. Ketika kalampungan akhirnya kalampungan batas ketika kalampungan batas tiba kana kalampungan ya. Saya sebatkeun aya jami nu ingkar kana muludan sampai nyebarkeun selembaran ketika di asunan kitabna alimansa tapi nu paling ngerikeun urang ingkar ketika aya kasus pembakaran bendera eta minta maaf lagi di rumah tapi ketika aya kasus penghinaan Rasul penghinaan umat Islam sadunia eta jelema teu minta hampura teu ditewak teu minta hampura ya, bahwa pada manehna menghina Rasul. Sedangkan cinta ka Rasul itu hukumna wajib. Amun cinta ka Rasul murtad. Menghormat Rasul, memuliakan Rasul, oke hukumna wajib. Lamun teu hormat teu cinta memuliakan Rasul kumaha? Tapi dia jami tukang ceramah, tukang tabligh, tukang dakwah dengan gaya sama lain. Ya, manehna menghina Rasul, menyakiti Rasul, menyakiti Rasul, itu kan menghina orang Islam sok muludan, menjadi orang Islam sok muludan, itu kan sampaikan ke ayeuna ada orang berkeliaran bebas dengan sadaqah di mana-mana, maaf dulu kan, tapi jangan pernah kita diuruskan masalah, ya, jangan pernah kita diuruskan masalah, jangan menguruskan bahwa mereka perlu hampura. Sedangkan bahasa netral ketika ada masalah ayah jami lebih banyak artis 20.000 rek di share lebah ketika ia ustaz ceramah menerangkan
penghinaan Rasul. Hanya jadi Rasul benar Rasul oleh orang-orang mukmin di dunia nusa muludan. Bisa nyebar kemana-mana. Tapi beresnya hapus bebas. Tak minta hampunten ke orang-orang Islam dunia. Bayangin. Wajar negara kia, wajar dunia kia karena penghinaan Rasul bebaskan. Jika hapus ke orang. Jauh Rasul lupa atau sesat menyesatkan. Memang nyata akhir zaman itu. Lalu benar mana ustaz jeung ngaji heula. Moal mungkin manehna ceramah kitu. Da Quran teh aya tafsirna. Quran teh aya tafsirna, maksudna ieu ka mana Quran teh? Berarti manehna teh ditafsir dengan sendiri namanya. Sedangkan man qala fil Quran bi ra'yihi falyatabawa maq'adahu minan nar. Surah sana wajangan mau suka dagang lamun jelema nerangkeun Quran sapikiran manehna cek manehna tinggal jintrek di sisi neraka kana jero neraka. Maksudna paliyata bawa maq'adahu minan nar. Jelema nu ngomentar Quran ngomong Al-Qur'an cek kahayang pikiran maneh sarwajeun manehna geus nyompatkeun ke tempat teu diukna dina jero neraka. Tolong asupna kana golongan eta. Jadi ka manehna ingkar kana muludan. Karena masalah amal muludan dan jaman-jaman masuk muludan. Cik Abi bayangkan di dunia muludan di mana-mana. Coba ayeuna zaman modern buka usaha aku baru dah marah di dalam biasa. Ya, Pak Burhan buka klik HP umat muludan Maulid Rasul di Rusia. Umat juga perayaan agungna. Maulid Rasul di Afrika sampai salapan bola pin jutaan jelema hadir. Baru di Austin Al Barzanji Maulidan. Bayangkan di Yaman, bayangkan di mengayakan Maulidan. Segelintir orang seorang jelema menghina Rasul, menghina Maulid, menyakiti Rasul, menyakiti orang sadayana. Bebas, memang tanpa ayat minta maaf. Padahal lebih tinggal bakar bendera lamun diutang. Bendera Zatiyah. Bendera Zatiyah. Masalah cek pikir. Ketika ayat kitab dan Quran diserahkan, dikumpulkan sebagai bukti anak kemarin udah terjadi masalah. Lima dosa amat gak ada senang pikir gitu kan? Kan jadi hapusnya makan tijak makan Quran kias makaninya. Tapi lamun Zatiyah Rasul dihina Quran, Zatiyah Rasul dihina seseorang, itu mana ada kurungan apa eta itu bisa masuklah ke dalam akidah. Tapi kita jangan bebas ya di mana-mana. Ya, gue bebas nah, cerik dunia cerik orang kamu yang utang Rasulina, naon ayo lamdir marak ngadamal naon karikatur di masalah tuh. Padahal nak ngeritik kalau orang Islam keras gara-gara nanti, ya ngeritik kalau orang Islam keras, jadi ngayakin nanti karikatur gitu. Tapi dengan jelas Ustaz ceramah nerangkan bahwa peringatan Maulid Rasul adalah memperingati kesesatan Rasul. Berarti nyebabkan Rasul sesat, nyebabkan orang sesat memperimut Maulid Rasul teh bebas saja jangan mati. Wah negara, wah kita ambil kampuran, tapi kita kayaknya ceramah kayaknya di orang. Sampai kumana? Jadi orang mengemukakan ajar itu bisa bebas. Namun di daerah Maroko, daerah Pakistan menghina Rasul, hukum mati. Dari rumah Rasul disebut sesat. Cek akidah. Lah maca kitab Mu'adil, maca kitab Mu'adil, akidatul awam, maca Durrul Bahiyah tinggal kurang. Itu kan Rasul jeung Nabi itu mana? Maksum. Itu kan qabla nubuwah wa ba'daha. Nabi jeung Rasul dibersihkeun. Dijaga diraksa teu ngiramal dosa ageng Mu'adil. Dijaga teu ngiramal makruh. Menjadi nabi jeung dina sabada diangkat jadi nabi. Timin teh borojo nabi keur ka akhir ayat Nabi Rasul mau dama dosa. Hanya disebutkan sesat kurang. Dan jadi Rasul disebutkan sesat kurang memperemut kesesatan Rasul dalam memperemut dan itu Gusti eta masalah. Namun ada terus syahadat deui teh. Ketika kita mana-mana ge urang ge ya. Tapi bebas. Usabab kalanggungan teuing
dunia mulu dah cerdas miliaran. Coba buka surah Al-Ahzab, surah kenabian. Ayat 3 ayatnya jajarnya. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Innalladzina yu'dzuna Allaha wa rasulahu la'anahullahu wa a'adda lahum 'adzaban muhina. Walladzina yu'dzuna al-mu'minina wal mu'minati. Geus akhirna dauhan ka ya. Ayat teh mana yang nyusul? Walladzina yu'dzuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan 'azima ya. Mieun rangkeun tentang shalawat, nerangkeun keagungan Rasul nyeuna shalawat kitu. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Beres kitu ku kalimat inna deui. Tapi saeueuh henteu sadayana jami ketika digentra ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima, bahwa jalma nu iman digoro ku Allah teh ngagungkeun dina mulyakeun Rasul. Gambaran ngagungkeun dina mulyakeun Rasul dan tara mana maca shalawat jeung salam. Sebungkus dan ingkarnya ada. Karena langsung tersadayana jalma beriman menang nasib bagian dina ayat ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima nu baraka. Anu saur Rasul man qala kullay man shalla alayya kullayaumin sopahtuhu yaumal qiyamah. Di hadis jarang. Di hadis dina kitab Syarah Shalawat Subrona Syed Abdul Qadir Al-Jilani karangan Sayyid Muhammad Al-Malla Al-Jilani At-Tulisi. Sebagian nusulan Syed Abdul Qadir ditulisi nyarahan shalawat sabiqil khalqi nurubu sebatas shalawat subro. Dina eta kitab hadis ieu man shalla alayya kullayaumin sopahtuhu yaumal qiyamah. Jadi pembacaan kitab itu shalawat menakan di hadis. Cara namanya man shalla alayya kullayaumin sopahtuhu yaumal qiyamah. Sing sajelma anu maca shalawat ka kami tiap poe sopahtuhu yaumal qiyamah, maka kami bakal sasalaman ka manehna ke dina poe kiamat. Bisa kok kabar gembira kabar jalan ke urang. Ya kan? Lamun menang nasib bagian tina kasayang ayat ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wasallimu taslima eta sebagian besar hadisna. Tapi kadang seujangnya anu malah jeung Allah kita shallu 'alaihi wasallimu taslima tidak ngagungkeun ngamuliakeun Rasul, malah malik ngahina Rasul. Nyata ayat itu kedua. Innalladzina yu'dzuna Allaha wa rasulahu a'addallahu lahu 'adzabam a'addallahu lahu yaumal qiyamati 'adzabam muhina. Sanyanya jelma anu yu'dzun nu azab nu milaraan anu nganyeri Allah jeung Rasul, ketika urang nganyeri Allah, ketika urang nganyeri jeung milaraan ka Rasul, pasti sarbajeun milaraan jeung nganyeri Gusti Allah, maka Allah ngalakna manehanana. Jeung Allah nyadiakeun ancaman keur maneh dina poe kiamat azab muhina, siksaan anu banget hina, siksaan anu ngahinakeun ka manehna. Nauzubillah summa nauzubillah. Ketika disebutkan bahwa memperingati Maulid, memperingati kesesatan Rasul, azan kita Rasul, milaraan ka Rasul, milaraan menyanyari ka Rasul, menyanyari seperti milaraan menyanyari ka Rasul. Kabus seperti antena menyanyari ka Allah, Allah diancam, dilaknat ku Allah, diberi ancaman secara jadi kena kiamat. Tobat rasa aku.